Teu sangka Sidawala luar biasa. Pun adi. Masih we tuturkeun ka hayang siapa ku masih. Ih. Hayang sia rek ka sawarga kumaha sia we. Kan hiji ulah mamawa aing. Moal agan. Aing rek balik. Mangga. Jagerkeun anak aing ku sia. Sok. Ngabina teuing ka aing teh. Nuhun nuhun. Aing rek mantau. Jagerkeun anak kucing. Anak aing goblok lain anak kucing. Karasa. Bina-bina teuing sok hayang nyaho jeung aing kitu jasa. Kunaon? Aing leuleus bot. Lan leuleus. Dahar heula tuh. Heh. Geus dahar can? Naon heula? Ge dah yang nginum aing ka kagok. Sok hudang kitu jasa nepi ka mana lah ilmu teh. Jagerkeun aing doa. Ulah. Naon? Sakali, bener sakali. Sakali naon? Da aing sarua aing dipikasieun ku dunungan, ulah sia wungkul. Maksudna hayang tenar aing hayang kalem ku dunungan. Heuh naon? Si lain nu nyagerkeunana. Tah aing nu pepetakna. Dina hate bisa nya bisa. Tah komo kitu mah. Tah aing menyebut cageurna, sia dina hate jagerkeun bisa, bisa. Iya beres. Beres wala beres. Heuh ngan buka coba tuh please wala please wala please wala. Sakali we sakali gede akon, gede akon. Gede bere duit. Ah, duit loba keneh aing. Udah wala sakali udah wala. Heuh sok atuh ya. Muah. Muah. Utah digaplok si aing. Moal ada wala saeutik saeutik. Gatot jasa. Laos ya. Aduh eta ka aing nyebut sia. Aing teh lanceuk ka Sidawala. Da teu nyaho maneh? Hah? Eta teh anu ti saha? Di saha teh aing. Lamun maneh hayang apa temu ku sia? Gatot Kaca. Maneh hayang cager? Hayang. Bener? Ya. Bener-bener maneh hayang cager enak ku aing cagerkeun. Di sok. Dah, cager maneh Gatot Kaca. Cager. Tong lila teuing. Cager we. Tong lila teuing cager. Gatot Kaca cager maneh. Wes. Waduh, luar biasa. Eta ilmu ngaranna. Tempo atuh. Eta ilmu aing atuh. Karasa. Sok karasa. Luar biasa maneh cepot. Teu percaya aing cing aing geuleus deui. Aduh. Naon? Cik aing leuleus deui. Bener agan hayang leuleus deui. Cik aing nyaho. Eta teh ilmu teh aing. Nya sok cobaan deui. Moal kaduhung. Moal. Bener. Moal. Awas. Awas. Sing ngarti karena situasi. Gatot Kaca. Sing ngarti karena situasi Gatot Kaca. Mun bener-bener maneh hayang leuleus dina waktu ayeuna. Sing ngarti, sing ngarti, sing ngarti. Leuleus Gatot Kaca leuleus, ai leuleus teh namru. Teu walakaya teu bisa usik malik we. Teu ngarti-ngarti. Leuleus maneh wala. Eta ilmu aing. Tenyok. Aing turutan lanceuk atuh. Aing teh atuh karasa. Aduh. Sok nepi ka mana? Masih ya kayaknya. Luar biasa percaya aing ka maneh cebot. Hah? Percaya kaulah ka anjeun cebot. Cik cagerkeun deui aing. Bener hayang cager? Iya. Awas dicagerkeun ku kaulaina. Cager Gatot Kaca. Ulah naon? Ya kumaha urusanana? Sok cagerkeun atuh teu becus goblok sia teh. Teu kajauhan ge bisa, iya beres. Gatot Kaca. Cager anjeun Gatot Kaca. Jag-jag warekas seperti behar-behari. Wuh. Lain sulap lain sihir. Cager. Wes. Luar biasa. Maha guru nyemah langsung tuh. Luar biasa salira Maha Guru. Paulah hayang ilmu jiga kitu Maha Guru. Oh, bagus dong. Kata Haji, kalau ente pengen ilmu kayak gitu, ku abdi moal dikoretkeun. Jadi moal dikoretkeun? Moal. Da ieu teh keur salira keneh kasep, Gatot Kaca, incu eya. Ieu nu ngomong Eyang Udin kasep. Udin mana? Ti Mariuk aya keneh. Oh, berarti salah. Nu ngomong teh ieu teh sabenerna mah karuhun maneh Gatot Kaca. Ya ilmu keur maneh sabenerna hei kasep Gatot Kaca. Kasurupan bener. Waduh nuhun eyang. Maneh hayang ilmu ieu Gatot Kaca? Ya. Maneh kudu nurut ka si Cepot. Oh saya mangga mangga eyang mangga eyang. Aduh, aduh, di mana ieu teh abi? Naon ieu teh? Abi di mana ieu teh? Kasurupan ieu teh. Oh, da asa poek ieu teh naon ieu? Punuk berat. Aktingna halus goblok. Aduh anjing lanceuk aing eme anjing ngomong. Sugan masahda we gitu teh. Sugan. Geus maot si goblok sih teh. Jadi agan pala ilmu nu me. Nya saur karuhun kudu dibikeun. Tah kitu gan. Mangga ku abi bade dibikeun. Leres. Leres. Aduh, nuhun, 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 nuhun Cepot. Maha Guru. Oh ya, nuhun Maha Guru, nuhun, nuhun. Nuhun Maha Guru. Kumaha carana? Carana? Iya. Biasa dipake gitu tah. Celana mah. Cara celana, carana maksud teh. Oh nya nya. Biasa tahun teh pan karuhun mah suka rada budeg. Carana anjeun kudu apa sabab ieu ilmu teh teu kudu dipuasaan. Teu kena dipuasaan. Teu kudu dibeli ku duit. Teu kena. Nya. Waduh. Eta marek mere teh naon? Sabab ieu ilmu teh jang jawokanana. Jang jawokanana. Sumuhun. Naon? Ngan teu meunang ditulis. Kudu langsung. Kudu apa langsung? Sae kaulah boga ajian sabta pangrungu. Kaulah babare apal. Kitu? Ya. Sok upami kitu mah. Ieu ilmu lamun teu percaya cobaan ka abdi. Bener? Sok. Aya gerakanna kumaha punten. Tinggal heula teh. Ya sae mangga. Ngareng heula, tarik napas panjang. Iya. Lepas. Tarik. Lepas. Sekali lagi. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kenjar kenjar lulus sakitu. Sakitu pirage. Sakitu sakitu. Ya, sae mangga. Kaulah langsung apa? Cing cobian. Jeung gaya jumba segala tuh. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Oh. Silakan. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kejar kejarkeun. Lulus. Aduh. Gusti. Langsung jitu. Agung. Jitu langsung. Ilmu aing. Lamun aya Kangjeng Rama moal teu bagja ningali ilmu aing. Nuhun, nuhun guru, nuhun guru, nuhun. Hebat mah guru. Alah anjir kumaha geus kieu aing. Hebat mah guru. Aduh. Damangkeun deui kasep. Di kumaha deui? Wir wir yang wir deui. Oh ya saberes beres. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Oh. Lanjut. Wir wir ya wir wir ya. Dog dog jang dog dog jang. Wir wir ya wir wir ya. Dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kejar kejarkeun. Sagur. Ah, walah luar biasa. Wah, hebat bener. Nuhun Maha Guru nuhun. Ilmu na katampi ku kaula. Alhamdulillah lulus kasep lulus. Seri kapanggih. Itu naon si seurian wae teh. Henteu teu abdi mah seuri teh bingah. Bieu nu seuri sanes abdi tapi eyang. Eyang seserian sabab eyang tuh aduh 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 aduh. Aduh. Kasep Gatot Kaca. Hampura eyang seserian dieu. Oh teu naon eyang teu naon teu naon. Tah kitu saru karuhun teh mah. Aduh bener. Sae tapi teh ah heureuy meureun teh ah heureuy kumaha? Si Dodi we sugan. Heureuy nya. Ah sanes heureuy. Sok sakali deui teu percaya mah. Ya beres. Lepas. Oh. Tarik lagi. Teu meunang batuk. Oh siap pun teu meunang. Oh, jadi balikan deui. Balikan deui iya. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Oh. Yo, wir mari. Wir yo wir wir yo. Dog dog jang dog dog jang. Wir wir yang wir wir yang. Dog dog jang dog dog jang. Duman ini kejar kejarkeun. Lulus. Aduh. Wah, hebat ilmu kaula nuhun. Nuhun Maha Guru nuhun nuhun. Cagerkeun deui. Wir wir yang wir deui. Teu kedah da tos 3 kali. Saur eyang oge tos 3 kali mah teu kedah. Tapi engke upami aya musuh kitu deui. Pasae mah. Ayeuna mah kumaha cager kitu. Iya beres. Mudah-mudahan salira aya dina kasalamatan. Amin. Nuhun Maha Guru. Cagerkeun, cagerkeunana. Cager kitu. Iya nuhun Maha Guru. Nah, kitu atuh. Is. Naon? Nah, ada kaula can nyebut cager. Aduh paingan leuleus deui aduh. Oh, kumaha mun kapanggihnya eta aduh. Anjir mun kapanggih heuh. Ayo mah bohong. Teu apik. Bohong ya, bohong. Bohong anjeun. Kasep Gatot Kaca. Anu bi mah eyang. Ye eyang teu bohong kamu. Oh, nuhun eyang, nuhun eyang. Cager gitu. Cager. Tah, gitu atuh. Walah, luar biasa Maha Guru, Maha Guru nuhun. Nuhun. Nah, ayeuna abdi bade ka warga sok calina mah geudeuh deui. Nya, ieu amanat teh eyang. Teh eyang, sumuhun. Eyang aya keneh. Terus angkat teh kana ojek. Saingan aya amanat teh eyang omat eta upami ngange eta lamun musuh anu jago kakara ngange wir-wir yang wir. Upami musuh biasa-biasa we teu kengeng. Tapi upami aya musuh anu jago pisan kakara ange eta wir-wir yang wir. Sae nuhun eyang nuhun. Kalau bakal lumampah bagja kaula boga asi wir wir yang wir nuhun. Si Akang waduh. Alah jang. Kang. Nah ieu teh contoh. Contoh kumaha Kang? Yen biasana pejabat anu ngaheureyan rakyat. Pejabat anu ngaheureyan rakyat ayeuna rakyat ngaheureyan pejabat. Contohna kumaha? Rakyat ngaheureyan pejabat. Kumaha? Tempo pemilihan. Dibere mah duit, dibere ditarima ngan milih henteu. Nah eta rakyat ngaheureyan pejabat teu penting duitna we da milihna mah dararayang teuing heuh. Jangan. Naon Kang? Aing mah kaparengkeun ieu mah lain. Naon tah? Gatot Kaca manggih musuh. Teu berat yo wir wir. Aing mek lalajo anjing tadi belo.